Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Alhamdulillah, hatur nuhun ka Pustaka Jaya teu leleh-leleh ngabantos Abah kanggo nohonan kanca sadayana. Mangga urang keureuyeuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngesian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok kanca madep kum ka kanca Abah, wargi-wargi Abah sakuliah dunya. Nyangakeun sirawing jago ti pakidulan. Yasana Bapak Tatang KS. Mari teh kanca parantos dugi ka. Tapi jeroan dada mah ratug tutunggulan ageter ku eundeurna nafsu asa kapugung nu teu lila mah hok nyerita deui. Duit ka dinyanya kanca mangga urang lajengkeun. Duh mesti nah tuh nasib hirup abdi teh kia-kia teing abong kena hirup tah tinggalin batur kedetik loban unyirik geus gede tekurang-kurang maja jeleh nincak dewasa tambah loba dunga hina geus puguh diri sorangan dalah nu jadi bapa diaranggap duit peser direndahkeun alah batan karuntah. Diutah etah, lirka kuda umbal. Incak kana kamusibatan mah eueuh nu majar kumaha. Sorangan keneh we nulih lihanana mah. Nah, atuhnya jelema teh telenges-telenges teuing. Mane eueuh rasa di kamanusaan biadab ka bina-bina. Ngakaya anak deungeun tanpa dosa. Sabalikna marentahna merentahna kan menjadi bapak wuh pisan ngarasakeun nunana tengah reret kana waruga nu jadi bapak sakitu geus kurang tanaga rasa maneh aing kawasa jadi kakolot kampung marentah dapun sakarep ingsun horeng nu dipikaserab teh yakin dunyana di ugung-ugung di dalama-dalama tesirikna warg kupanyembah ti jalma nulara masyarakat. Karasa jeung nyata jalma nu teu aya kaboga mah ukur jadi kekesed. Dijieun tambah lumayan. Dina rajeun beungherna teh perkara kasusahna we wungkul. Rek milampah kieu teu leh inggis ku bisi rempan ku sugan. Loba borangan batan kawani timbulna ukur nafsu
bati rumahu. Bedah na amarah, ukur si mata. Kanyeri jeng kaperi, ukur nyamperit dina ati. Telenges, telenges mun kitu mah jelema teh. Tabung kena kajalma, anu ukur bisa ngaluarkeun basa sumuhun jeng mangga. Moal bade ngalalangkungan. Bari teu dirampak, kumaha batin-batina. Nah hari daun henteuna eta jalma dikitukeun. Maharita dipake tambak lumayan. Bener. Bener, lamun di sawang ukur lahir nama. Memang sigat tunggul kahuru, catang karumpang. Segala teu boga, segala eueuh. Campieul lir keuyeup apu. Tapi sahanunya kana eusi aing. Batin-batinna mah boah teuing. Nu disebut batok bulu. Eusi madu. Jep momo ngagerendeng teh jempe. Kelemang rupa jeung dedegan nu marentah bapana. Ngadadak kapi beungeut minuhan kongkolak panon. Kasawang. Curugna bentik balas nguntuh ngetah paparentah. Yap. Seluar badan asa panas. Kadupak ku ngalirna darah panas. Ngagulung jadi gulungan nafsu. Ngaleb caah na amarah. Nafsu ngaberung mangprung lir kuda mangpret ti kedogan. Tebenang dihadang ku basa, tebenang dibendung ku catur. Hese rekla asna amarah. Anu ukur diwates ku caritaan lemat lembut. Leungit pangaji diri ilang rasa pi akibateunana. Tungtungna ngagremet hayang ngebeset. Ma. Momo ngagerol lirih bari tanggah nempo beungeut. Sakiceup kabireungeuh rupa nu jadi indung. Alum nu tepa padana. Lir langit katutupan ku mendungna pihujanan. Pikeun momo lain teu mirosea kana nasehat anu jadi indung. Kumaha oge teu kurang-kurang ditarimakeunana. Malah nganuhunkeun. Ngan pikeun nu jadi anak. Satungtung tacan patepung lawung pajongok amprok. Jeung Mang Jali hate teh moal weleh genah penasaran. Malah bisa jadi penyakit batin. Mah, diidinan nuhun, tediidinan tetep momo maksa rek nepungan Mang Jali. Kitu sotenan hayang nyaho kumaha jujutanana perkara abah. Oge rek nanyakeun, naha ngaran Gunawan teh? Aya keneh henteuna. Momo. Jalu anaking. Memeh Mang Idinan. Materek nanya heula. Ari hidupnya henteu. Kan jadi indung. Nya samuna sabah. Lamun anak teunya. Atawa teu karunya. Maka nu jadi indung ma. Lantaran. Moal aya momo. Lamun. Nyetana teu aya ema. Jeung abah. Kalawan beureun abdi teh moal tepi ka sagede kieu lamun teu diurus ku indung bapa. Rumasa, rumasa momo oge kahutangan budi, kahutangan kanya ti emak jeung abah. Malah sakuduna pisan anak ngulang tarima. Loyog anak ngabela indung jeung bapa. Modei momo nu kasebut anak emak ngan hiji-hijina nya wajib beureun nguyup getihna. Matak tetep momo teh rek nepungan heula Mang Jali. Kadar ngalaksanakeun cita-cita hayang bebela pati balitungan kanyeri kanu nganiaya abah walau alam. Kumaha diparengkeunana we. Momo. Momo. Indungna ngagero ukur sakecap. Bari leungeun dua nanaranggah lantaran nu jadi anakna. Ari heureun nyaritana ari balanyang we lumpat. Kalawan tengaret ku sabelah mata. Mangprung kajurung ku nafsu. Antuk nama jadi indung nungkupan beungeut. Sarta ngoloyong unggah ka imah. Bari nyegruk jerik. Ariras kunu jadi anak. Tebenang dihalang-halang. Maksa ngumawula kana kahayangna. Sigana teh leungit karisi ilang tina karempan. Gilig pikir gede hate rek nebus kanyerian nu nyamperit nali nyangred mangkek hate batan lemah anggur tambah tugenah
Kanca dangu sadayana. Harita panon poe keur meujehna banceran. Panasna kalibat saking teu beda we ti heabna seuneu asa beuki nambahan panas kanu keur ngandung nafsu ngagugudug amarah anu keur ngagolak. Sigana tong boro dihalangan ku jalma. Dalah ku gunung gede oge ku bedas-bedas nak pangajak nafsu moal nepi ka teu karumpak. Dari tawe, momo lempang nak meninggal geding, jaba kesang badag kesang lembut. Tersirik nak bijil, tina selak-selak pakulitan anak. Sakitu jalma nu biasa sok gorocok loba nyarita teh. Ku waktu hari tamah ngadadak ngabedeb, antaran hatena kekeh, nyolok kana katugenah. Tina perkara nu jadi bapak. Timbulna teh, boga niat trek malik tesuka kanu ngajurungkeun anak. Dina bakating ku gancang-gancangna. Lempangna kasurung ku nafsu. Najan imah mangjali nu kasebut rada jauh oge. Sigana teh maningan sakolepat geus nepi ka imahna. Ti kajauhanan keneh oge geus kabireung. Pamajikanana keur sidengdang we dina golodog. Sanggeus deukeut, pok bae momo uluk salam. Bari hate mah geus keketugan. Punten kulan. Kaci dari katna, pamajikan Mang Jali gancang cengkat. Har, bening ki bujang babahkan. Haturan jang momo, lawas ti lawas, heubeul ti heubeul. Aye ku arus poena ka anjangan ku bujang. Mohon bi, kumaha daramang? Momo harita mah teu nembongkeun pasemon anu marah mae sakumaha biasana. Ayah berkah dina waktu ieu mah samangsulna di ditu kumaha. Daramang. Nya munggu lahir mah teu sabios-bios bi. Mung batin nya kitu batin mah nya kitu teh we. Berewit ku panyakit. Mohon atuh dadasar nu ngaranna hirup nu alit mah. Sok nincak kaparipaos netes semplek nincak semplak. Sarungkak saringkakna teh teu boleh we loba karingrang. Walon momo nyaritana rada daria buhan setengah kadorong ku nafsu. Sedeng panona mah sajeroning nyarita teh ret deui kalawang panto tengah. Da puguh nurek dituju siga keur eueuh. Nya kitu teh atuh. Sakituna deui teh. Sing sabar we jang momo, dalah dikumaha. Lantaran geus titis tulis bagja diri meureun. Ongkoh. Pan sifat jalma mah teu nancik kana kalanggengan. Ya patuka dia ka jero. Pamajikan Mang Jali ngorejat. Terus unggah kalawang ngaku sakumaha adat kasema. Ah, sabios bi da malami. Puguh abdi teh ya kepriyogian ka Mang. Dupi mangna aya linggih kitu. Ih, nu mata kemangna teh keur ka Ciampes. Biasa teh we neangan kipayah. Nyangkeun daun kawung. Dupi eta gunawan aya keneh di dieu bi. Ais sareng matuhna teh di mana? Nah ngahiji sareng Emang atawa napi di Mang Ulis. Nah, di matuhna mah di ditu di Jang Ulis. Waktu-waktunya osok di dia. Di mana we purunanana? Mana eta puguh? Teu saprak imah jang omo kahuruan teh ya. Manehna teh. Jeung baturan saurang, duka saha ngaranna mah? Can apa ibi oge? Ti harita nepi ka poe ayeuna teh, geus aya kana tilu poena can balik-balik. Mangna mah mani geus lengo deui, lengo deui. Kitu sotenan mangharihangkeun. Dumeh ti dieu inditna teh geus beuting. Cenah mah beja ti mangna manehna teh rek ngabrik nu ngadaruk imah ujang teh. Tungtungna mah ibi oge kabawakeun hariwang. Bener ari lain dulur teh mah. Ngan dumeh eta we geus teu asa-asa kalawan gede leutikna kahutangan budi. Anu biasana dilemur urang teh sepi paling. Tesudah ku bangsat
ku ayah nama soprak ayah jang gunawan. Alhamdulillah ujarah hati rada murangan. Nari kitu ayah naon atuh yang omong teh kuasa rewas ibi mah. Walaupun pemajikan Mang Jali rada semu-semu nu kaget. Momo ngareng hapanjang rasaan deueul nu lain lumayan. Dumeh nu ditujuna teu nyampak. Nah, dupi mangna bade kulem rupi namanya bi. Kituna teh beret deui ngareret kalawang siga nu cangcaya disebutkeun eueuh teh. Ya lamun payu mah tang tu balik buru-buru. Nah, lamun can payu mah biasana teh nya kitu we sok ngendong. Tampolana masuk tutuluyan. Eta tu jang omong teh aya perlu naon ka mangna teh. Ke ku ibi dicaritakeun. Pamajikan Mang Jali nya sedek dumeh rada teu geuna hate. Ah, manawi. Sanes abdi tadada teu maksud ngadadarkeun naon ka perwegianana. Bae da sanaos diwiat sanggemkeunana oge. Ka ibi asa kirang upami. Margi aya hiji pasualan nu nya ageung alitna mah aya sangkut pautna sareng emang malih sareng Mang Ulis deui. Ari nu janten margina mah teh sanes ku jalan-jalan pun bapa we duit ka hanteuna leres ku tos patokan teh mah. Mung da moal janten kitu mung teh aya jalan-jalanna mah nyambuk tosna we nu karos ku abdi ku ayana Gunawan di dieu teh asa nambihan katagiuran katagiuran hate. Sakin teu nuju teh aya anjeunna teu patos ringrang. Dina ayana bangsat-bangsatna oge ukur ngaruksak kana harta banda wungkul. Teu acan duit ka aya korban mah. Nah, ari ku ayeuna mani asa ku kurayeun seueur nu ditelasan. Ulah-ulah di kampung urang tiasa kana banjir getih. Tungtungna aya nu dipiandel teh lain uwuh tiis ceuli herang mata. Nu puguh mah nungtun kana Raja Wisuna. Polon momo nyarita nak tambah gariha. Ke. Ibi masa tepuguh pipikiran itu jang omo. Asa aja lemana muku jang omo disebut. Nungtun kana Raja Wisuna teh. Aduh memang nak ngampihan jang Gunawan. Emon eta nu disebat ku ibi jaminu nungtun kana Raja Wisuna teh. Sanes abdi nyahwanan atau nepi guminter. Ya satungtung maneh na aya keneh di dieu mah. Sanaos duit kalebur kiamat oge. Mah burung ribut sareng ribut we. Sareng batur sorangan. Ulah-ulah kanggo Mang oge. Tiasa kaciwit kulit kabawa daging. Batur nu murak nangkana Mang ukur katepelan getahna. Malih upami abdi bade seueur nyanggem banyak itu. Yang perkabis emang ngarawatan eta jalmi. Batan aya rumasa anggur nu asih dipulang sengit. Nu teu aya bentena lir nulungan anjing kadempet. Ceuk momo beuki sabolong bentor we ngaluarkeun basa jijieunan. Ngarah Mang Jali pecah jeung Gunawan. Kehanan. Nulungan anjing kadempet kumaha jang omo. Ibi masa pahekeun pikir ya teh. Tanyaho ujung puhuna. Pamajikan Mang Jali ngariuk. Dibarung ku hate nu tutunggulan. Atuh. Tacan oge aya pangwalon. Torojo teh hiji lalaki geus kolot. Anu taya lian. Urut pangasuh momo. Basa keur leutik. Anu katelah nama Mang Atot. Nah, geraku nyina noh. Teu nyaho anjing kadempet-dempet acan. Budak leutik oge nyahun. Anjing kadempet teh kieu ye. Anjing lumpat ngudag ucing. Ucing mah kebat we bisa norobos pager. Sareng anjing magol
munur teu bisa, maju sareg. Tungtung na guguikan. Di bedola launan, nyegag. Di kenyang buntutna, ngagaik cenah. Hehehehe. Cek Mang Asor seuri ngahehe. Berlep. Duduk ku samak geus butuh teh dilelepkeun kuat nampeyek ngarungkupan tarang. Atuh nu keur cacarita oge jempe. Sok newa-newa bae Mang Asor. Kos lain kolot teu lalampahan teh. Mulai disaruakeun ka wasasari. Heureuy tinggal heureuy. Tapi kudu merenah dina tempatna. Pamajikan Mang Jali baeud ngabalieur miceun beungeut sarta malik deui ka Momo. Nu maksudna rek ngudag deui omongan nu tadi. Tapi kakara oge rek calangat, ujug-ujug celengkeung bae Mang Asor ngadon ngahleuang. Leuheung mun geunah onaman sorana teh. Da ieu mah dapon nyeuleuweung matak pika keuleun batur. Ah, eta lalampahan Mang Asor, aya ku rupa-rupa. Ih, ari sagala-gala teh. Nyenonoh mah, sok helok. Atuh, muara me lamun dina wayang eueuh si cepotan. Keun sugan mang mah itung-itung si cepotna we. Ngarah kupat kepot. Sugan we menang kupat tinye empat. Dupi ieu teh tamu ti mana? Nyenonoh. Yang Momo. Puteran Mang Oteng ti hilir. Walon pamajikan Mang Jali sakilat ngarindat. Amuing, amuing. Baruk yang Momo ite. Dek beureum mumuncangan tah kakara kabireung ayeuna. Teu poho deui ka Mang Asor. Pokna semu kaget bari nepakan tak-tak Momo anu ukur mesem. Tambah ulah teu seuri teuing. Ah, henteu Mang Asor. Ah, tu ari teu poho deui mah. Mani teu nanya. Lumah iyo, mang make duduk ku butut. Kumaha abah, damang yeuh man. Menawi, mang, pun bapak teh ngantunkeun. Walon Momo, ruk ditungkul. Beh, ngantunkeun kumaha? Nya, Mang Oteng. Maot. Pamajikan Mang Jali hideung mangwalonkeun. Ah, balik nyarita teh nyono. Make nyebutkeun hilang sagala. Mang Asor rada nyerang. Ih, ari Mang Asor. Ya karena haon atuh. Jelema aya disebut hilang. Sok teu puguh. Berina oge matak doraka. Bena teh jang Momo. Abahna teh tos hilang. Mang Asor maik nanya ka Momo. Laras mang, nembe dua dinten. Walona semun hoream. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Be, benernya harianeun mani eueuh nu ngabejaan pisan. Eh, ku teu sangka nya ari umur. Diwalah-walah mah mang we nu geus kolot. Pantes. Rek pangheulana ninggalkeun alam dunya oge. Ieu mah anggur usahan apeun meuhilaan. Ini mah atak Mang Asor. Soal nu hiji mah. Saha nu nyaho. Jeung teu kapianggeuhan ku umur. Geus kolot atawa ngora keneh. Malah pan aya orok ge borosot tuluy. Dirinya mah geus pada-pada boga patokan. Yaeuh, dipikir ka dinya mah. Teu salah pada boga patokan. Abong geus jadi waris. Tina eueuh kana aya, geus aya eueuh deui. Oh, hartina mulih ka jati mulang ka asal. Ngan eta we mang harendeg, harendeg teh. Teu papangih heula. Jeung eta deh. Ku eueuh beja, eueuh beja pisan. Ada kasaksian teh ku jang Momo. Nah, we mang. Da teu udurna naon. Ya abdi teh asa diheulang puguh sanes bebohongan. Teu udur heula. Mang Asor ngahulang, bari juru panon ngareret ka pamajikan Mang Jali. Nu harita manehna oge siga nu milu ngangluh.
Nah, itu juga. Kumaha jalan-jalannya. Betul sepiraku. Mau tepupu gua naman. Oh, hanya bener dari patokan teh mah. Dan, ya kudu ya, ayah sabab-sabab, nak. Nabo gak kesakit jantung. Atau ayah nuhurui. Oh, malum sifat jelma mah. Bantu HDKB. Cuk Mang Asor, nyesedek. Kalau anu ditanya, najan bari tewarat nyeritakan na oge. Kapaksa diterangkan, sawajar nak. Gitu oge. Cuk beja tiindung nak. Dapugu maneh nama, waktu kacilakaan teh, kertaya di imah. Nyaita kerengendong dinu jadi gurona, di lemur Cihanyir. Nunga dengeken omongan momo, gawena teh, ukur kumecrek. Dibarung sirah kugodeg. Antukna nyal bae Mang Asor ngilu ngentab. Canteuna kaurut dunungan. Aya nu kaya malah milu keuheul ka Mang Jali jeung ka juru tulis. Teung teuingan luas ngajurungkeun jalma nu geus kolot. Jabat eta make boga hate nitah ngusir Gunawan. Nu satujuan jeung Momo. Geus cukup mereka terangan kitu mah harita kene oge pamitan ka pribumi nu teu kungsi balik heula ka imah. Momo ngadatangan nu jadi guruna. Mawah Mang Asor oge kabakeun milu nambahan elmu pikeun pamager diri. Lantaran ningali galagatna kitu mah pasti baris aya huru-hara gede. Kanca dangu sadayana, tisa entasna kajadian Pak Oteng ayak nungarugahala. Bikin Gunawan tekung si balik kanu dianjerkan. Sipatnya juru tulis atau Mang Jali. Nyamanehna sanggis tarung jeng karnaen nepi kawarugana tanpa daksa teh. Tulu ya nungarawatan. Malah diurus pisan nepi kacagirna. Kalawan ngabogan batur duaan, katelahna Kemen jeung Suhardi. Cenah mah urut kekentong jago ti kampung Cikareo, bawahan Laut Kidul. Kitu deui pikeun karnaen. Waktu ayeuna teh ngahiji jeung Jumad bonang katut Surdi. Nu tadina mah eta tilu jalma teh rek diwarah bongan ngalejokeun. Tapi akhirna mah ngahiji deui. Antaran Jumad pinter nyarita, katambah-tambah karnaen butuh kupi baturen. Ngan wae ku waktu ayeuna tisa entasna tarung rongkah jeung Gunawan. Manehna oge warugana cacad, sukuna pinced sabeulah. Kalawan ramu leungeun kencana tilu siki rampal. Demi padumukanana anu matuh teh dicipelok. Mesian imah urut jenatna Murdasim. Sedang dina tingkah lakuna jeung adat-adatana karnaen beuki dieu teh kalah beuki tambah garang. Dumeh pangrasana eueuh hiji jalma nu teu sieun. Tong boro ku bekna neunggeul. Cacak ku sorongotna jeung buncelikna panon oge sigana teh meninga hod-hod. Ari Momo kanca. Ku waktu ayeuna teh tuluwe muhit kana elmu guguru di urang Garut. Anu katelah Bah Wijaya. Kasohor, jagona. Jago kampung Pasanggrahan. Dina urusan urin buhuna. Benang kaitung jawarana. Heuleut sabulan ti harita. Dina sajaroning keur nungtut elmu tinu jadi guruna. Pikeun batin-batinna mah teu boleh ngendat we. Inget ka Mang Jali. Kalawan keukeuh hayang Malik teu suka. Bebakuna pisan mah hayang tepung jeung Gunawan. Nu akhirna rek diusir, ulah aya di lemur Cugenang. Geus cukup digemleng ku elmu lahir jeung batin. Ngomongan pamitan, kalawan minta idin tinu jadi guru.
alasan nama rek ngalongok heula nu jadi indung. Tina kitu nama pikeun nu jadi guruna teu kaberatan ngan diimplik-implikan ulah ngampleng teuing. Sewaktu-waktu kudu datang. Jadi ngakuna kolot kabah Wijaya teh ulah saukur butuh ku elmuna. Hartina mah kudu ngaku kolot saterusna. Atuh isukna mah berabae momo jeung Mang Asor marulang di tanah Garut. Dicaturkeun dina lalampahanana mah. Kacaturkeun momo jeung Mang Asor geus terpi kawatos lemur cugenang. Kerjongjon patinggal redig di palebah tanjakan anu rek disorang. Nah atuh. Ari pun cengis teh aya dua jalma kakara marengkol. Dina dedegan anu baru sekal. Caca katempo ti tukang oge siga jalma anu perenges. Lempangna tinggal redig. Jalana pangsi ngadeh der diariket barang-barang semplak. Sedang dina cangkengna ngagara plek berug paranjang. Aturek bae. Momo ngaranyug kitu deui Mang Asor kababakeun colohok. Asor. Aina ari itu jalma urang mana nya? Dina leumpangna teh meni bangun rusuh. Wabuah jalma nu rek ngagadabah di lembur urang. Momo bari panonna manco kadua jalma nuker tinggal redig. Yah. Kateuing atuh jang momo. Daongkohan teu sidik rupana we. Nyaho sotenan bieu we waktu maranehna mengkol di kebon awi. Moal ngaran Gunawan kitu eta teh. Ah, lain. Lain kitu dedeganana si Gunawan mah masor. Da kuring oge. Cacak panggih sakali geus apal. Eta mah siga-siga jelema nu rek nyeun piributeun. Cik-cik ayeuna mah urang kieu aya masor ye. Pegat we di jajalaneun. Maka di nyawetan robosna mah kalebak. Di mana kasusul gancang tanya. Lamun nyari tanah kasar turupana beda geus masalah deui. Hang tu jelema jahat. Kekuk kuring didengekeun. Justru kada gitulah. Buru-buru bisa kaburu mehna arsup kamur. Cek momo tetet we boga sangkaan curiga. Kalawan nu dititah tekung si loba omong deui. Ujug-ujug jilang bae ngaluncatan gawir sarta terus kukurubutan kanu bala. Teu sakumaha hese jerat jilang luncat ka hareupeun jalma nu geura leumpang. Atuh puguh we reuasna teh lain dikieuna. Maranehna kuat ngareuge. Malah nusa urang mah make jeung ngejat sagala ka sisi kebon. Bagea baraya. Ah, beneran nya bisa tepung jeung kuring ye. Ari Andika. Saha teh? Ngaran jeung ti mana lembur? Oh, lembur matu. Banjar karang pamidangan. Ah, puguh kuring teh asa anyar pinang ieu teh. Mang Asor nanya na galak naker. Bari leungeun mah geus ngagarayam kana pirah bedog. Da puguh anu duaan oge geus siap sadia pada nyekal pirah bedog. Sarua syukurna Andika barang tanya ka kaula. Meureun Andika teh. Para jaga baya di tempat ieu nya. Pokna ceuk tu saurang. Dina ketakna istuning garang naker. Ah, pura jaga mah. Lain maraya. Oh, ngan sawajib na we. Jal manu anyar pinanggih, kudu ditanya. Jadi anjeun teh perlu nyaho kangaran kaulanya. Kunyaho gue. Ku kaula dibejakeun. Ngaran kaula jaka paksa. Pokna beri nepak dada siga nu nembongkeun boga badan gede. Ca tukang laksa bongkar warasingnya nyebut tukang laksa ka dewek. Jaka paksa nyentak sorana ngumbang kana dedegan. Wah tong loba dibawa bacot jadi mah gitu mah
Bikeskeun we lah kalinci tah beungna. Kira ukur segede biting. Pangawakanana oge sagede congcorang murus. Cek baturna jaka paksa si ganu gemes. Is. Tah sangalah rupa teh sok kababarikeun. Nah ieu teh pangpung kitu mah kerek dipiteskeun sakala. Ulah sok ngahina kada raga baktur teh lur. Najan kuring, cengkrang, bekang, kawas congcorang. Oh, congcorang murus. Atawa gepeng siga pepetek oge. Nya ada mah rek menta di parapan. Atawa ngadepan lincar menta kejo. Da di mah kuring ge. Teu kurang, lidah hareun mah teu kurang opieun. Habis ya anjeun hayang opi. Datang we ka imah kuring. Moal burung disayagikeun. Bubur huut sangrai barangkal mah. Urang ajar sia. Teu nyaho itu kaula teh, ha? Ngaran barga. Dedengkot cicihea dulu. Naon perluna Andika, ha? Make tarete danyakeun ngaran jeung padumukan kaula sagala. Mun tong halang-halang dulu. Kana maksud anak deungeun. Hayo nyingkah. Lamun teu nyingkah, ulah majar kumaha? Ulah disangka teuing-teuing. Jang jeremok eta. Iga Andika nu siga gambang teh. Barga ngebrehkeun ka garangna. Sedeng momo nu kiwari meunang lanihan ngaran tinu jadi guruna disebutna teh si Alap-Alap. Anu harita keur ngadedempes we ngadengekeun ku kubukna Barga. Bari hate geus greget hayang geurang rekep. Ah, teu gampang hau. Merewehkeun iga anak deungeun. Ulah disaruakeun kana kecimpring buatan soreang atuh. Jeung eueuh ti Batawina ari kudu semah nitah nyingkah ka pribumi mah. Pantesna oge semah nu kudu nyingkah nampa pangusir di pribumi kitu tah. Geuri hate geuning ah. Kibeunceuh teh. Nagus sayagi kitu pikeun salawatna ha. Barga ngagak-gak ngebrehkeun lelewa teh ka gimir. Nah. Keur kaula mah gampang nyaegeun salawat. Tapi sabalikna anik kudu buru-buru nyadiakeun lomang. Lantaran manusia model anjing mah najan dilalila ku melenang oge teu kaheurin-heurin. Malah mah jadi ngabalaan we tah. Eusi dunya. Teu gableg ka kenyos, teu diala, teu diondang, mah kerek ngalalap di lembur kaula, ne? Mang asor bener-bener nafsuna geus teu kaampeuh deui. Nu ditampana ku Barga dina waktu harita mah saukur sungar sengir ngeyehkeun bangun nganggap remeh pisan abongkena kana tangtungan aki-aki. Kakarage bibir Mang Asor balem ujug-ujug jleng we momo luncat nying hareupan Barga. Alik menur Mang, sian we kuring lah jeung manusa jika jorig jana kieu mah aung jeuleu urang ramakeun deui jada si Alap-Alap. Memeh Andika rek ngalaksanakeun pagawean nu matak jadi maksiat. Cek momo saya agak nangtang dan alaga. Logo, weh. Pikeun Barga. Bibirna tamah ngarenyu. Mirengeh nupu pelekek harapun. Dua panon nusa gede-gede jengkol meniru tret. Siga nu ngijir tangtungan. Bari hate ngentab asa diuntup kusanapun. Nah si anggur gular gilan matanya ha? Ngijir waru gadewek. Ya memang dulu. Kaulah teker ngijir raga Andika. Anu teu aya bedana we. Raga si aki-aki kotok bongkok. Si gejangkrik mikung. Andika mah komo teu beda we. Tibeunceuh. Dina dihakan oge pantar si laing mah. Kurang ket. Waduh. Tepupugu. Kakara oge rek nyebutkeun. Kurang keneh. Barga nuker norowecol teh. Ngadadak ngagoak. Malasa kilat naker, badana ngagedebut nang karak bengkang. Sedeng momo, kabireungeuh kudu nyaksian mah terobah sikap. Tetep we, nagen dina tempatna. Malah,
teka dulu ngajalankan gerak naon-naon. Cepetang, mereka ngabuis mah. Bonggorongan, hah? Momo terus ngejorelat. Serog baik, parep-parep jeng jela paksa. Nuharita manehna ngadon olohok ngerasa bengong. Ningali baturna rag-rag tepu pugu. Padahal waktu barga norweco, beri ngarengkah. Kalawan rek nongtak beheng. Tur momo ngan sajorelat ngancul. Notok palang kakanana. Iya deh. Dadang koti ceha nungaran jaka paksa teh. Pok deui bari mencrong beungeut pilawanan. Cucungah sia, kunyuk raun. Naon perluna andika pipiluan ngahalang-halang pamaksudan kaula. Rek nyingkas sia atawa moal, ha? Jaka paksa muncereng. Dina ucap-ucapanana teregeus naker. Aduh, kanca. Cak. I carita urang pungkas heula kancanya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Yahanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Di carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampir deui. Hatur nuhun. Hapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.